Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala al-musonifu rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Urang lajengkeun kana hanca anu salajengna sabada urang kamari ngabahas ciri isim. Taina urang tumandang ngabahas kana ciri fiil jeung ngabahas kana ciri harap. Wal fi'lu jeung ari fiil eta yu'rofu dikanyahokeun ieu fiil biqod kalawan qod wasini jeung sin wasaufa jeung saufa wata'i ta'nisi jeung ta tanis as-sakinati anu sukun. Wal harfu jeung ari harap eta ma perkara la yasluhu anu teu pantes ma'ahu sartana ma naon dalilul ismi dalil isim wala dalilul fi'li jeung henteu dalil fi'il. Taina urang rek ngabahas ciri fi'il. Berarti judulna teh alamatul fi'li. Kapurna. Alamatul fi'li. Ciri fi'il aya 4, hiji qod, 2 sin tanfis disebutna, 3 saupa, 4 ta tanis. Taya ciri fi'il qod, sin tanfis, saupa taswib, ta tanis. Anapun ari ciri harap alamatul harfi ma la yasluhu ma'ahu dalilul ismi wala dalilul fi'li. Tadina bab fi'il perlu urang ngaji kana ilmu sorof. Sabab penjelasan fi'il anu rinci ayana dina ilmu sorof. Tadina ilmu nahwu mah ngan dijelaskeun teh dina jurumiyah ciri fi'il aya 4. Qod, sin, saufa, ta tanis. Tasangkan urang keur ngamimitian diajar keur ngabedakeun mana fi'il mana isim jeung harap dicokot babari nama seperti kieu. Ari fi'il mah hurufna teh 3 kaluhur. 3 huruf kaluhur. Contoh fa'ala. Ta ieu fa'ala kalimah naon? Kalimah fi'il. Sabab eueuh ciri isim hurufna aya 3. Berarti ieu fa'ala fi'il. Contoh deui yaf'ulu. Ta ieu yaf'ulu kalimah fi'il. Sabab eueuh ciri isim hurufna 3 kaluhur. Uf'ul. Ta ieu uf'ul kalimah fi'il. Sabab eueuh ciri isim hurufna 3 kaluhur. Kitu we heula. Keur ngabedakeun fi'il. Sabab engke fi'il teh aya fi'il madi, fi'il mudhari, fi'il amar, fi'il nahyi. Jadi fi'il mah hurufna aya 3 kaluhur eueuh ciri isim. Kumaha kalimah harap? Kalimah harap mah hurufna teh tara leuwih ti 2. Ngan teu sakur kalimah anu hurufna 2 eta harap. Seperti huwa, ta ieu huwa hurufna 2 tapi lain harap, ieu mah isim dhamir. Berarti contoh harap mah wa, sareng hartina wa teh harap atap, summa ta eta oge harap atap. Wa kalimah naon? Harap, sabab hurufna 2 atawa kurang ti 2, hiji atawa 2 hurufna harap. Summa hurufna ngan 2 sa jeung mim ieu harap.
Huwa hurufna 2 tapi lain harap. Tak ngabedakeun mah kitu we heula. Berarti lamun dicontohan seperti kieu. Qa'ada Zaidun fil baiti. Saya keur ngabedakeun kalimah qa'ada. Qa'ada kalimah naon? Qa'ada. Ieu eueuh ciri isim, hurufna 3 berarti kalimah naon tah? Qa'ada fi'il. Zaidun. Zaidun aya tanwin, ari tanwin teh ciri isim berarti Zaidun teh isim. Fil baiti. Tanya 2 kalimah fil baiti teh. Al baiti heula. Al baiti kalimah naon? Ieu kalimah isim sabab aya ciri isim alif lam jeung jr tungtung. Kumaha kalimah fi? Tah ieu fi ngan sahuruf berarti ieu kalimah harap. Keur ngamimitian mah kitu heula fiil mah 3 huruf, harap mah 2 huruf. Ngan teu sakur anu 2 huruf eta harap, terkadang anu 2 huruf eta teh isim disebut isim mah beuni. Mudah-mudahan ngarti nepi ka dinya. Wallahu a'lam bishawab.